Kep Hafid jeung Neng Nadia engke boga anak, tadina mah cintana ka Neng Nadia, karena boga anak engkena bakal pindah ka anak. Bener gitu Pak ya? Pak, kerjaan boga anak mah urang hiji doang ka pamajikan, bener teu Pak? Nanaon jeung pamajikan? Boga ieu jeung pamajikan. Tapi geus boga anak engke maka bakal pindah ka anak kasih sayang urang cinta urang teh. Buktikeun teh dina kahirupan sapopoe. Anak mah lamun ucan sacalana dicalanaan kurang. Tapi indungna sae geus sacalana geus rapi kadang-kadang mah kurang dibukaan ya. Berarti geus kurang dalunya kada indungna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta salam murid ceramah. Namun salamna kori aide. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta mah kori tadi. Ananda Zulfika. Aide nu dina kareta teh bae lah. Assalamualaikum. Eta nah kareta. Jadi salam geureup barudak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alhamdulillahirabbil alamin. Kersana ananda Ustaz Dabal selaku protokol anu parantos masihan waktu sinaran tempat ka sini kuring. Mudah-mudahan anjeunna ditambah kamulyan ku Allah diberkahkeun ilmuna. Amin. Anu sanes geus mabih dihormati deui kori urang nyaeta ananda Ustaz Zulfikar. Saruwa doana mudah-mudahan sing jadi anak anu saleh taat patuh kana perintah Allah dan Rasulullah, taat patuh kana perintah Ibu Sarang Ramana serta berhasil dina gelari ilmuna. Amin ya Allah ya Rabbal. Bil khusus genep keluarga besar Bapak Sohibul Bait nyaeta Bapak Abdul Hamid anu sangat geus mabdi dihormati, mudah-mudahan hajatna sing aya dina berkah di Allah Subhanahu wa taala. Lamun teh mah yang menang hutang sing enggal kabayar. Sing mudah-mudahan aya leuwihna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, kedua mempelai anu pantos beres di akun nikah di bulan anu kapungkur. Urang doakeun mudah-mudahan ya kedua mempelai teh sing jadi keluarga anu sakinah mawaddah warahmah, anu bisa saling ngalaksanakeun kawajibanana. Suami bisa melaksanakan kewajiban sebagaimana layaknya seorang suami. Itu deui istrina Neng Nadia supaya biasa melaksanakan kewajiban sebagaimana layaknya kewajiban seorang istri. Para alim ulama, para tokoh masyarakat, pemuka agama, sepuh bini sepuh. Oke, sadayana tediwiji-wiji para kiai, para ustaz, para huzat. Anu mudah-mudahan sing pasian kekuatan kasabaran dina ngabimbing umat di akhir zaman ieu. Mudah-mudahan salehna ditampik kamulyan sareng rahmat sareng kaberkahanna ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.
Bapak-bapak, ibu-ibu, anu sangat kesimapi dihormati. Ya, alhamdulillah, ibu-ibu rame ya, bubenyit. Ibu-ibu ayah 200-an banyak kacang-kacang, nah. Bapak-bapak ayah, ayah alhamdulillah, ayah seberapa puluh. Udah dihitung mulu, nah, lamun sakurang dua ya, kan. Ayah 20 berarti 40 dulu. Mudah-mudahan saraya anu hadir baik bapak maupun ibu na oke urang kalina urang saraya ditambah kemudian keberkahan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Kenceng amin amin. Amin. Kenceng sekali ini. Amin. Amin. Pak kunaon Pak kudu kenceng-kenceng. Bari ngadeg itu kan yang ngeunkeun. Asana ieu amin suara nu ieu geuh ka mari tarawih di masjid. Aya aya nu beda amin na. Bapak ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Patutlah orang sami-sami panjatkan puja sinar untuk disyukur orang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Anu parantos masihan kalimatan ka orang sadayana nikmat sehat jasmani sehat rohani terutamina nu paling utama nyaeta nikmat iman sinar Islam. Anu mudah-mudahan kalimatan nikmat iman sinar Islam ieu sing biasa jadi bekal urang kacandak dina akhir hayat urang. Amin ya Allah ya Rabbal. Alamin. Wahyana kami makan di Allah tadi urang tiasa di umum pulung bengkok ngaronyong manjang tentang silaturahmi wakil silaturahmi sekaligus ngagugurkan kewajiban urang nyata tolak ilmu atas wasilah nyata hajat nabapadul amin mudah-mudahan hajat nabapadul ayat di naka berkahan sebab acara wali mahna ya diisi bentuk pangaosan hari pangaosan nyata sarungan di pengajian. Ari pangaji nyaeta diambil tina bahasa Sunda asal katana dasar nangaji dibere awalan pak dibere akhiran an jadi pangaji itu deui pangaosan sarua bahasa Sunda dibere awalan pak dibere akhiran an jadi pangaosan asal mangaos ditambahan pak di awal di akhiran an di akhir maka jadi pangaosan pangajian pangaosan eta kene. Naon sipa eta artina pengajian, pangaji-pangaji eta harga. Pangaos-pangaos eta harga. Jadi jalema lamun geus naek ngaji, geus naek ngaos itu jalema akan berharga, akan bernilai. Kados kukituna lamun urang hayang berharga urang teh kudu naek ngaji. Insyaallah ku ayana ngaji timbul ilmu sehingga urang punya nilai di mata Allah Subhanahu wa taala. Insya alhamdulillah sadayana urang desa kumpul di Bumina Bapakul Hamid dalam raraga acara nyaeta Walimatul Arus putra-putrina Bapakul Hamid sareng Bapak Pendi di Tangerang. Shalawat miwasalam Allah mugia tercurah ka junjungan urang sadayana baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos nganjurkeun ka umat Nabi keun ngalaksanakeun akdun nikah saupamina parantos aya dina kamampuan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Urang ngaji lalaunan bae nya. Nu penting asup. Bu. Bu. Urang ngaji lalaunan bae nu penting asup. Lalaunan tong gancang-gancang. Temana ayeuna karena Walimatul Arus nyaeta temana pernikahan, maka seputar itu insyaallah bakal urang cacahkeun. Mana ayatna tentang pernikahan tadi parantos dibaca ku Qori. Siap naon siap? Siap nyekelan sing pageul. Sing murah. Benar siapnya? Ayeuna jam sarapan. Siap jam 10? Jam 11 ya? Jam 12 ya? Orang Cimanggu memang gak begitu tukang ah? Gak bohong. Ulama balik gak di jam 12 mah. Jangan nyawa ulama lah. Mang Hamid mana nanti manggil kiai di jauh gue ngerti kula ngerti. Manggil kiai angkot belah. Naon kiai angkot? Angkos nah jauh dekat. Sakitu angkot mah biasa nah. Ngeskabah deh. Makanya untuk manggil kiai di jauh ente begitu nah ngaji ayeuna urang nyabunya siap ngaji ngajina singkat padat nu penting melekat balik bisa mawa ilmu manfaat
nanggainya salah baik berkat baik berkat kerumah udah nggak seperti jadi memang ulama kadirnya lain mereka aja ngaji aman sebenarnya mah yang ngaji malam Jumat ngaji insyaallah ke orang dibuka deh malam Minggu dilitung ngaji puasa Selasa ngaji puasa Kamis ngaji loba pengajian uyang nggak nunggu kita ngaji bener tak benernya loba deh masa loba dan maka saya kali deh ngajina orang singkat padat yang penting melekat balik nama wah ini sekumah ibu gue lah ini sekadinya kadinya baik buku pikiran ulama lain ngaji ganji amat tapi memang kula kadinya boga asuhan iya asuhan kula ya hiji protokol dua kori ibu terang protokol namun bahasa Inggris nanti master of ceremony eta protokol menyatanya protokol garis miring MC protokol terang protokol mae tata anu sok deket beduk teh tah toh kokol kokol mae tah anu sok di jero celana teh ya geus laki lain ngaji ye ngobrol tadi ge ngobrol urang kami teh pengawasan urangnya nu tadi ayatna anu dibacakeun ku Pari urang baca deui saeutik-saeutik be A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunuu ilaiha وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ ngenahan tebu aku udah ngomong ngenahan nangis kebetan-betan orang hatian melalaunannya seorang Allah Alim Allah Alim Murati wamin ayatihi dina sebagian tanda-tanda ayat Allah dina sebagian tanda-tanda kekuasaan Allah Allah parantos ciptakeun min angkusikum dina diri maraneh kabeh azwaja secara berpasang-pasangan iya memang ayat tujuan lain semata-mata dijen berpasang-pasangan mubatir ke ayat tujuan tapi ini ayat tujuan anak Allah manusia diciptakan secara berpasang-pasangan ayah awewe, ayah lelaki ayah nukolot, ayah nukmora ayah parawan, ayah bujangan ayah nini-nini, ayah ayah nutesepuh, ayah kene masih anak-anak ayah nutesepuh, ayah kene masih disebut penyalon sepuh mahalana anom anom lawan cak orang wetan mah ki orang wetan ini ya diri itu mah wetan dia kunaon diciptakan Allah secara berpasang-pasangan memang ada tujuan lintas gunung ilaiha supaya sakinah ai sakinah eta ngeunah anteng tentrem eta sakinah ngaranna. Coba bayangkan namun orang manusia diciptakan ku Allah itu ayah pasanganana namun Allah menciptakan lalaki kabeh manusia menciptakan Allah menciptakan manusia lalaki kabeh misalnya bayangkan asana mualungan gerbong cabut dari barulungan gue gitu deh namun Allah menciptakan manusia awewe kabeh pikirkan asana mualungan tongtolangan gak ya kan. Nah makanya ku Allah diciptakan secara berpasang-pasangan tujuannya nanti lintas gunung ilaiha supaya tentrem sakinah non sakinah terang sakinah deh sama aja aki-aki ngenah sakinah sakinah tentrem boga pasangan mah ayo uber liur balik ngaji lalir minum prokol dicager kenepe minum paramek uyeng karena sirat dicager kenepe marongkol bebarinya kelang tuur panma jauh amatin paramek karena tuur cek saja minta jengkal jadi sekali deh diciptakan Allah secara berpasang-pasangan urang teh supaya sakit
sakinah. Kaditu kumaha carana ieu hirup supaya bisa sakinah? Maka Allah oge nyiptakeun rasa cinta, mawaddah. Mawaddah itu rasa cinta, rasa cinta. Lamun rasa cinta mah ieu cenderung karena fisik, Bu. Lamun ibu tadi ayeuna kulit kararenceng seiring perjalanan waktu berputarna zaman, ieu kulit teh ngapeotan. Bener teh? Ayeuna ibu keur resep-resepna, ieu wajah teh ku ibu didempul terus tiap bulan teh cukup 500.000 dempulna ge. Diwedakan make pipa, make paralon geureun bedakna. Teu apal gerakan merek bedak. Tilok ngeulikeun geura mah meuli serangan bae. Bibir supaya ulah katingali barulah teh ulah kering dilipstikan, bener teh? Karunyaeun ya salaki urang teh beneran. Di dia di hejoan, di dia di beureuman, di dia di pingan make ping teh. Nya. Blast on teh make blast on, terang blast on. Blast on terang teh blast on. Blast on mah teh tak mun bocor sandean ieu teh make eta. Parawan teh terang kana blast on blast on. Tapi itu fisik lila jeng lila seiring berjalannya waktu putaran zaman atau masa yaitu yang kayak berubah, Pak. Rasa cinta akan hilang ketika fisik itu sudah berubah. Itu deh bapak-bapak anu tadi nagagah kasep mungkin kebel-kebel mah jadi peot, kulitna pare, rambutna memutih, Pak. Sirahna putih engke, Pak. Ya. Cabangna putih, halisna putih, kumisna oge, janggotna oge. Kamu ieu Pak ciri jasa ieu. Ieu lamun dibuka kok alhamdulillah ya. Tapi eta anu putih Bu aneh kalau ge. Belah dia doang ieu anu putih. Bulung ieu mah anu di handap mah sehingga aki-aki aya ngobrol jeung bujangan cak bujangan teh aki-aki teh. Eta nu putih blur doang gitu. Heh, cing blur doang. Ari anda teu ki, henteu. Jajal teh cenah ke kolot mun panjang umur mah, bileuan. Emang kunaon eta ki bisa kitu? Ari sirah nu luhur mah ceng stres, loba teuing pikiran, bayar listrik, meuli bea, sakolah anak jeung sarjana pusing stres. Aye nu handap, nu handap loba hiburan cenah. Eta aki-aki aya kitu nanya. Jadi sekali deui nu ngaranana sakinah bisa ngawujud pertama ku ayana mawaddah. Cep Hafid anu kamari dinikahkeun jeung Neng Nadia ieu karena aya rasa cinta, aya mawaddah sehingga bisa ngahiji jauh di Jogja Anggang Linteang ti Cibedil ka Tangerang, hanya nangkeun si buah hati belahan jantung, capek kami ka ditu. Tapi karena ieulah jodoh teh disangka, Allah mengatur misterius problem jodoh. Mimitina karena awalna rasa cinta. Lamun geus cinta, nanaon ge? Jadi. Karena adanya rasa cinta, mungkin bae tai potoke rasa coklat jadi cak budak teh. Teu bener teh bohong. Eta karena ayana rasa cinta. Rasakeun bae urang mah pernah meureun kabehan ge nya. Diciwit ge teh ku kabogo, diciwit ku kabogo. Keur raya rasa bobo keneh mah sampai ngoleteng kulit. Lain cerit nyengir mana momen tadi bari caca de lamun teh iwit agi iwit agi naon cenah iwit agi ciwit lah iwit lah karena kumanja-manjana tapi lamun lain keur bobogan urang diciwit sampai malaikat asana beak ditokter pantak urang jelema bener teh. Nah itu karena memang ada nanya rasa cinta tapi sing inget lamun eta rasa cinta bisa pudar seiring putaran waktu peredaran masa bakal leungit. Maka Allah ge nyiptakeun mawaddatu warahmah. Rahmah ieu kasih sayang, ieu nu bahan moal bisa leungit, Pak. Rasa cinta bakal leungit. Ku ayana engke ibu boga anak, Cep Hafid jeung Neng Nadia engke boga anak, tadina mah cintana ka Neng Nadia karena boga anak engkena bakal pindah ka anak. Bener gitu, Pak nya? Pak kerjaan boga anak mah orang hiji doang ka pamajikan bener teh Pak. Nanaon jeung pamaji? Pamajikan. Boga ieu jeung pamaji.
tapi geus boga anak teh maka bakal pindah ke anak kasih sayang urang cinta urang teh buktikeun teh dina kahirupan sapopoe anak mah lamun ucan sacalana dicalanaan urang tapi indungna geus sacalana geus rapi kadang-kadang mah urang dibukaan nya berarti geus kurang dalunya kada indungna ke atas bu. Oh, jadi pikiran sama kadi juga bebar ya kang Haji. Aikana usoli maharaja saya urang bener teh angel kode-kode. Cuma idola sepabelitingnya rebeas. Jadi ketika boga anak maka akan pindah ke anak. Warohmah Allah nyiptakeun oge warohmah kasih sayang. Lamun aya cinta jeung kasih sayang insya Allah bakal timbul sakinah. Ibu ku karunya-karunya naka bapak, bapak asup angin dipangrokeun. Bapak kapanasan dipangipasankeun. Bener bu, karena geus aya rasa cinta, rasa kasih sayang rohmah. Gebegan ku bapak ku kipas angin make hihit. Pak panas gitu pak, balik di sawah panas. Ayo sok itu bu. Abade ayeuna nama itu. Kan ngerok kemar. Sekali ngerok kan pas ngerok kan wong ke bawah aja bruk. Ya mulai ngerok yang disiksa be. Itu pak. Kapanasan ku ayana kasih sayang. Kapanasan di kipasan ken. Haredang mah kipasan ken. Temennya duit kebel-kebel mah dikatrok kena kipas. Timbul kasih sayang, timbul mawaddah, engke tercipta sakinah. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan ya pernikahan anak Cep Hafid sareng Neng Nadia sing aya dina sakinah mawaddah waroh. Kacai jadi barasa. Ya kacai barasa. Cep basa kolot kacai jadi salui, kadarat jadi saloga. Kacai sing darai mandi, naon kacai itu mandi maji. Kadarat sing darai sarok. Sarolat, insya Allah rumah tangga lamun daek sarolat berkah bu, berkah. Kita tes sadayana nu tadi dicaritakeun di awal, itulah tanda-tanda kekuasaan Allah. Pikeun saha liqaumi yatafakkarun, pikeun jalma-jalma anu daek berpikir. Jadi sekali deui Bapak Ibu sadayana, tujuan diciptakeun ku Allah berpasang-pasangan aya lalaki aya awewe. Eta supaya litas kunu ilaiha supaya hirupna sakit sakinah mudah-mudahan sing sakinah sampaikan ini aki iya pertikahan teh kunaon pak disunahkeun diramekeun kieu sunah kawinan dihajatkeun kieu sunah dianjurkeun ku agama sebab supaya ulah jauh tina pitnah lamun rehe-rehe bae mau anakan be fitnah pan padahal geus ditikahkeun manggilna pangbuludang jeung saksi aya wali didinya geus rehe-rehe be itu bisa jadi fitnah cek tatangga eta si eta mun sorokan deui be iraha kawinna karena teu nyamun batur aya dikieukeun mah jadi dianjurkeun ku agama dirame-rame kieu supaya kanyamuan ku tatangga kanyamuan ku batur lain ria tapi tujuanna syukuran atas berjodohna putra putri saeunggeul hajati paham. Jadi lamun boga biaya teh urang syukuran bu. Terang syukur, naon ngaranana syukur? Terang syukur, urang nyaho syukur, syukur ga anu labu be syukur sia. Lain eta, syukur itu ngamanfaatkeun kanikmatan ti Allah, rezeki ti Allah dipake ibadah. Eta syukur ngaranana. Urang boga tangan dua sehat, pake takbiratul ihram Allahu Akbar, eta syukur ngaranana. Lamun hajatan nanggap dangdut, nanggap kongdut, nanggap jaipong, nanggap hal-hal anu kira-kira mengandung maksiat be. Itu lain syukuran, eta mah ngaranana pesta. Beda antara syukur jeung pesta beda. Ya, maka kukituna dina penting ieu Bapak Hamid syukuran atas jodoh dina putra-putrina. Aya jodohna alhamdulillah. Sebab jodoh teh hese, Pak. Pak, kita jodoh kudu disiar, tetap kudu nyari aturan nyiar jodoh. Bukankah jodoh diatur ke Allah? Bener diatur ke Allah. Tapi lo kurang diupain apa toh? Kumana mendatang PO? Kae. Tetap kudu nyari. Meskipun itu
misterius problem rahasia Allah tetap rantai kudunya rehat. Kewajiban menjadi bapak orang perhatikan. Anu hadir di panitia tersegara berputra, ibu mungkin tersegara berputra. Kewajiban bapak kanu jadi anak teh aya sabaraha? Pertama, keterangan ya. Walidin ala waladihi ayuh sinas mahu wa adabahu wa ayuh alimahul kitabah wa sibaha wa rimaya wa alla yarzukahu illa tayyiba wa ayuh jawizahu ila adroka. Seberapa kalau pak namun kudu dibahas kabeh mau anggap sampai subuh simpel-simpel baiknya. Kewajiban menjadi kolot kan menjadi anak pertama nyaitan muka hiji ayuh sinas mahu mere ngaran anu bagus ulah mere anak ngaran anu goreng. Kartos bu, bere ngaran anak teh anu bagus, namun bisa disunahkan ngaran anaknya pakai depannya Muhammad atau Ahmad sunnah. Namun bisa nyopot ngaran anak teh tina ngaran-ngaran para malaikat, para nabi, ngambil tina Al-Quran, ayo ngerti mah, ayo ngerti mah, tetap kudunanya lelah, gak bisa salah nyopot, syaiton ngaran. Nyake dina Quran. Datang misalkan orang jemang lupa abdi ngaranan anak bayana bapak kaditunya ngariung misalkan syukuran ngaranan anak abdi saya ngaranan pulang tina Quran pak saya ngaranan syaiton syaiton ulah salah-salah ayah saya mah burung tina Al-Quran hiji ngaranan berrahman dua rahim terus bapak mustaqim kadituna dolin ya kebalik ke ayat 7 sama ngarana grokeun na surat Al-Fatihah lengkap ya. Kalau enggak grokeun teh nanti hiji-hiji grokeun be Al-Fatihah daratang kabehna. Coba aya nu dina Quran ge. Nya sing bagus merean anak ulah nyokot ngarana anak tina bulan-bulan Masehi. Ieu sa ngarana Januar sebab lahirna Januar. Iya nu awewe ieu darah gendut Febri. Sebab Februari. Iya saya numpang gede aja. Oh iya Mama Erot. Coba bulan Maret lah ya. Bulannya. Sunah ngambil ngaran tina Al-Quran. Nama-nama malaikat, nama-nama Nabi. Ridwan bagus. Ya. Aranan. Jibril aranan. Ayah Jibril. Ayah ngaran Jibril. Nah, anak Quran. Ayah ngaran Jibril. Ayahnya. Ayah. Olah depan tersangka di lamun termurak mana? Kamana Jibril murak? Kenapa Jibril murak? Gak retek pan kadengnya. Jadi sekali lagi, ayuh sinas mahu bagus kedengarana. Gunting rambutna di waktu 7 puas setelah lahir. Sanggusna digunting dicukur, menjit medua lamun laki lamun awewe hiji. Betul? Eta agama nungatur. Sanggeusna dicukur ditimbang rambutna aya sabara gramen karena timbangan emas. Lamun kira-kira aya sagramen ibu meuli tah. Sagram. Sarua jeung timbangan rambut. Sodakokeun ka fakir miskin. Eta kitu aturan agama. Aturan agama lain aturan dina mah eta. Anu kadua, adabna Bu. Adabna kewajiban kolot ngadidik adab kan jadi anak mere pendidikan anu bagus maksud dua adab bahu didinya bere pendidikan anu bagus anak urang sakolakeun namun urang teu mampu ngajar sorangan anak urang pasihkeun ka ustad titipkeun ka ustad namun urang teu mampu sorangan supaya adabna pendidikanna elmuna ibarat teh bagus sebab lamun elmuna bagus bisa ngaji ngarti oge kana agama urang anu untung. Abi tengah larang, namun misalkan yo anak sekolah bae henteu justru acung jempol, tapi lebih acung jempol deui dua jempol abdi ngacung lamun kira-kira anak ibu putra-putri ibu sekolah bari masan tren. Supaya lengkap elmuna. Ilmu umumna aya, ilmu agamana bagus. Insyaallah kuburan urang jaga caang ti anak boga bekal. Nu mantak ayeuna anu anakna malah santren, berbahagialah orang tua anu anakna keur di pesantren. Anak-anak terdididik diwaukeun dening Allah Subhanahu wa taala. Kartos. Lamun sakolah ka rumah sakolah teu naon sakolah. Beres di SLTA aliyah atau SMK sakolahkeun deui S1. Beres S1, S2, beres S2, S3 sampai tararis anakna penting S. Oh iya gelar naon SPDI Sarjana Pendidikan Islam. Kas Pak Budi misalnya. Ayo S2
sarjana hukum misal, iya S3 doktor, mantap. Boga anak 3 sarjana ngawe, ayah sarjana pendidikan SPD, ayah sarjana hukum SH, ayah sarjana ekonomi SE. Namun double N SEE. Sarjana tukang ngising bae meureun. Sakolakeun boleh, tapi upayakeun kudu bari nuntut ilmu agama. Supaya bagus. Bere pendidikan cinta ka Allah, cinta ka Kanjeng Nabi, cinta kana baca Al-Qur'an. Anak urang teh siap siap. Sakolakeun ka pasantren ge. Singkat bae nya. Wa alla yarjukahu illa thayyibah, pasihan barang dahar ye putra-putri urang tina dahareun anu thayyibah, anu bagus, anu halal tur nu bergiji. Salian ti bergiji teh halal deui. Insyaallah lamun dahareunna bergizi tur halal, insyaallah anak urang teh engke jadi ahli ilmu. Babari belajarna ge. Anu kaopat ka anu salajengna kawajiban orang tuanya eta wa ayyujawwijahu idza adraka, ngawinkeun bila mana ye anak geus kapanggih jodona. Putus kawajiban menghamil ayeuna karena anakna geus kapanggih jeung jodona. Ayeuna ditikahkeun, ayeuna dikawinkeun cukup syarat jeung rukun sah. Berarti menghamil atau papendi ayeuna teh geus putus tugasna ti anakna. Tah sakitu kawajiban kolot. Bebas anak urang geus kawin mitoha disebutna, mimiti tugasna habis, diserahkeun ka minantu, minantu mimiti narima tugas. Lamun bahasa gampang nama kieu eta mitoha ka minantu teh begitu beres akad nikah, bahasana kieu lamun dibahasakeun mah tah ceng. Iya anak bapak, baheula mah bapak anu maraban, ayeuna mah bapak nitip ka Aceng supaya iya anak bapak teh ulah sampai asup angin, ulah sampai salatri parabankeun sing seubeul. Eta kitu istilah gampangna mah. Tah Ceng, baheula mah bapak keur can aya jodona, iya anak bapak teh bapak nu meulikeun pakeana ti luhur sausap rambut, ti handap sausap dampal, ti mulai tiung baju rok jeung sapatuna. Eta bapak baheula nu ngabiayaan, ayeuna mah tugas Aceng anu makean bere pakaian sing weuteuh nu baragus. Itu eta bahasa. Tah Ceng, baheula mah ieu anak teh ngahiji jeung bapak, anak bapak teh di imah bareng kami nya. Ayeuna mah karena ieu teh geus tugas Aceng, wayahna ieu anak bapak-bapak mah ngabeuratkeun tanggung jawab Aceng. Beurangna, peutingna, hujana, kaanginanna eta bisi. Maka imahan sing paguh. Eta kawajiban minantu. Waduh, budak orang yang tak kawinnya eta nu kawin ayeuna geus ngempot bae pagaturan hapit kaget orang yang leuleuki mah aing bawa ka kawin ieu wasan ningali tugasna. Jadi kawajiban salaki mana? Pertama bere dahar sing seubeul, antak lima hari dato anta watak suaha ida kasaita, bere pakaian sing weuteuh eta pamajikan, bere imah sing pageuh, terus gawean sing nepi ka eta. Sebab boga anak turunan itu didambakeun ku Kanjeng Nabi. Bangga ke Kanjeng Nabi lamun umat Islam loba. Sebab jaga paroba-loba umat. Kartos bu, kartos. Itu. Jadi kewajiban kolot baguskeun ngaran anak, bagus pendidikan anak, pasihan dahareun anu halal tur bergizi, kawinkeun bila mana geus aya jodoh. Nah, itu kewajiban anu jadi orang tua. Ayeuna saeutik menyangkut kewajiban hafid, sebagaimana layaknya seorang suami ya tadi kudu bisa ngabagiakeun nu jadi pamajikanana timulai lahirna dugi ka batinna, ieu teh kewajiban hafid cere tadi. Naon cara nu tadi ingat? Ingetin bae nu tadi. Hiji paraban sing seubeul, dua pakaian sing weuteuh, katilu imahan sing pageuh, kaopat gawean sing nepi kabar. Batinna atuh batinna ge sarua kudu dididik. Jiwana ragana diserahkeun ayeuna mah tanggung jawab manghafid, pindah ti bapa Neng Nadia ka manghafid. C
Ceng ngapin cak papendi teh maya. Iya balna maneng Nadia teh tanggung jawab bapak dunia sinarang akhiratna. Bisi anak bapak baheula teh kapagahan jam perunggu, teh kapagahan niat salat, teh kapagahan niat puasa. Ayeuna mah tugas Aceng pamagahankeun. Yeuh bapak nyerahkeun tilur sausap rambut ka handap sausap dampal jeung rorobehanna jadi tanggung jawab Aceng hafid pamagahankeun. Itu tugas hafid itu. Jadi kumaha ayeuna tugas malah hafid minimal ngecek bacaan sholat, bacaan adus, nyawa adus, terang adus, man, mandi wajib, nawa itu husla, lirofil hadasil akbari, anjamiil badani, pardon lillahi ta'ala, niat kaula mandi, bari pucurkeun ka di lalaunannya, cik ai cai kana gayung, cai tina gayung. Niat kaula mandi dina hatena yo pikeun ngilangkeun hadas gede dina sakabeh badan padu karena Allah taala. Endek niat haid tah, endek niat nipas tah, itu bisa mangges eta bae. Niat ngilangkeun hadas gede bae. Ya hadas gede eta, nipas hadas gede, haid hadas gede, sarua bae. Geus eta bae. Eta pikeun ini eta mancan bisa. Anu berapa lawan kene mah belajar terus. Ya, ndek mantas lahiran ke nifas, ndek kerhet ke, atau mantas junub ngahijin salaki. Nah, niat kaula mandi bikin ngilangkeun hadas gede dina sakabeh badan padu karena Allah. Pagahkeun eta ka pamajikan, ulah isin-isin. Pamajikan ge ulah sungkan ulah isin. Bisi ngaparekeun teu bisa salat. Baca Quran, orang ngawur sebab awaknya masih ketempelan kuhadas. Hartos bu, belajar punya, belajar. Tapi lah popok kota, niat mandi wajib. Kemudian niat wudhu na, wudhu dipagahan. Batasan head, wudhu dipagahan. Air kerhead mula diserang, baik. Wah yang gencatan senjata lah, ya. Ibu-ibu head itu pak, ibu-ibu ya ngobrol bu. Head itu paling sadik separali lah bu. Sebulan. Abdi ada mau ngurun salakina ngobrol lah. Botak kata masih rana batu. Paling sadik kata head sapoe sape, sapeting. Galibna kaprahna nyata 7.7 aksarna loba na head eta 15.15 penting. Lamun leuwih ti 15.15 penting itu geus termasuk darah isti. Darah isti. Entar repek ba. Isti koma. Lamun leuwih ti 15.15 penting itu darahna lain darah head deui tapi itu adalah darah isti. Isti koma. Darah istihado. 15 poin lebih dari 15 poin, 15 penting itu adalah darah istihado. Menangnya itu penting. Disebutnya darah panyakit. Lamun ibu nggak setidinya tak kena darah istihado. Hanya 15 poin 15 penting lebih ngalir bayi adalah ayah bayi. Maka wajib ikhtiar meli. Meli naon. Meli. Tom. Ba. Tidak meli kembali gitu tidak. Dibiarkan awar-awaran bah, meli pembalut, meli cambo dikit, atau meli wiper, ya, saya pakai wiper selain lentur tahan bocor, pakai bu wiper, ya. Jadi lamun geus leuwih ti 15.15 penting ieu darah disebutna darah istihado, wajib salat, wajib puasa. Eta paturun bae atuh eta kudu make sop teh. Lain sop buntut. Make naon cenah? Sop.
wajib puasa, wajib sholat. Paham bu? Jadi sekali ini, namun lebih di 15 per 15 puting disebutnya darah istihadah, kudu ikhtiar, cocokkan sumber pakai sok. Kewajiban melengkapi karena ya bu, karena kamari penutupan puasanya. Saya tipe mengulas tentang puasa. Kewajiban menghafid seorang suami, ajaran oge eta pamajikan teh niat sholat, niat puasa, paruasa kamari, paruasa, paruasa, bapak-bapak paruasa. Untuk, ngena-ngena awat eta. Nya jawabna untuk, ngena-ngena puasa ulalala ora puasa bulan Ramadan berkah. Pagahan rukun puasa. Di antaranya hiji niat. Iraha ieu niat puasa neng Nadia nyak hafid ge ya Pak. Aku lain hafid bae mah contoh doang urang ge nungus karolot kitu ka pamajikan. Bisi pamajikan urang teu bisa niat sebab lamun puasa teu make niat, puasana teu sah. Kartos. Maka pagahan niat puasa awaitu sumarwadin an adai pardi syahri Ramadan. Nih asli lamun gebe nih ya, lamun gebe jurnal nih ya, pardi syahri Ramadan. Nih tadi ada Ramadoni hadihi sanati lillahi ta. Ramadoni Bu. Lamun nu nanya ka santri pasti Ramadoni. Lamun dek hadihi sanati di dituna pasti Ramadoni hadihi sanati. Cak santri pan eta kalimat isim ghair munsharif. Sanajan kalimat isim ghair munsharif tapi itu diidhofatkeun kana lapan hadihi deui kenceng. Maka Ramadoni hadihi sanati. Lamun nek Ramadona ulah hadihi sanati, hadihi sanata. Pak eta mah sunah ya bener, itu teh sunah. Tapi alangkah baiknya lamun urang ibadah ngalapun lapat eta sanajan sunah sesuai jeung kaidahna ngeunaheun. Jadi lamun ibu Ramadona kadituna hadihi sanati, itu ibarat jelema make jas, make dasi, tapi ngeun make sempak doang. Pantes teh, itu pantesnya. Tapi lamun Ramadan ni hadis sanati itu cocok jeung kaidah. Tapi ulah gareleut antara Ramadan jeung Ramadan ni, ieu mah deureun ngaji keur puting teu tembang amit. Ramadan ni. Cak hiji Ramadan. Ramadan ni. Cak aing Ramadan. Deureun Ramadan ni Ramadan pun lahi. Gelut dininya. Cak mun teu puasa mun keneh aing teh tercager. Cak nuntut puasa meningkatnya aing nuntut tercager. Jalma terpuasa mah sebab jalma anu menang boleh terpuasa, anu boleh menang terpuasa, ya. Tapi deh, jalma anu menang terpuasa, itu jalma tercager, kering boleh terpuasa. Ari cager mah, aku nak tahu. Kamu ayah orang ni terpuasa, balikkan bohong nak layak, aing apa eh? Bohong apa eh? Tai. Ai cager mah sudah naonan. Betul? Jadi sekali ini nawaitu saumagodin an adai pardi syahri Ramadoni adihi sanati lillahi ta'ala. Aja, tapi tenanan naring seribet mah ini mah melalir lah kudu mah diganti-ganti nek itu bae alus teh. Eta mah sunah lafat nama. Anu paling penting nama nu dina hate. Niat kaula puasa isukan dina nohonan kaparduan bulan Ramadan tahun ieu. Hadihi sanati teh bentukna takyin nganyatakeun yen puasa nu digawean ku urang lain tahun kamari, lain tahun hareup tapi tahun ieu. Lamun dibaca Ramadan hadihi sanata itu jadi dorok mungkinnya. Itu nya santrinya, emang santri lumayan ngaji seuting. Santri sarua kudu disuguhan, anu teu nyantri sarua kudu disuguhan. Kalau teu kudu kasuguhan kabeh antamu kabeh. Lanjut Bu. Eta puasa kuduna niatna neng cak Kang Hafid da ka istrina. Neng Nadia, puasa itu niatna kudu lailan. Tipeting likul yaumin setiap hari fil fardhi dina urusan ibadah fardu, puasa fardu.
kudu dipetingkan. Ari peting teh iraha mulaina. Peting itu dimulai jeder magrib sampai ka jedur subuh. Eta peting ngaranna. Mantes buka langsung niat. Bisi pohon pan urang majalmana loba poho bener teh. Nini geus polot boga orok. Batur ngalayan nong orok nu mawa bedah nu mawa pempes nu mawa naon ngagoler bu ayo orok ka mana aduh kula pohoneun di mana ieu orok. Atuh nini gin boga orok kan rumah salaba poho mah kudu sing apik sing hati-hati. Bisi henteu niat maka kudu niat ti peuting ti mulai magrib sampai ka beduk subuh eta jarakna eta nu disebut peuting. Ah kebae mantes taraweh bareng atawa kebae ndek sahur atawa mantes sahur antisipasi meuning mantes buka langsung niat deui kamu jelema loba poho sapoha tilok bu sapoha tilok pak bapak sapoha tara oh berpoho masuk rupanya asa encan pareng indus cerak deui poho paneta lamun poho henteu sah bu pak iya keur bicara munang ya keur bicara munang lain bicara adab pak poawan lantaran ieu subuh lila keneh mantes sahur nungguan waktu batur mata darus iman leupang majikan keur gegoleran celak deui benae karena bisi kaburu poho tadi encan niat maka niat di luhur beuteung nawa itu ngenal aja bisi poho bisi kaburu kasubuhan menang pak menang boleh pak boleh menang boleh boleh satu menang iya berbicara menang lain bicara adab tunda antara menang jeung adab boleh ya. Aya adab mah teu pantes niat puasa dina luhur beuteung naon-naon keur bicara meunang cak pikir meunang papa ieu teh subuh can niat hoge niat dua niat nawaitu somaluddin ulah dibayangkeun nih bari dibayangkeun bae meunang kitu ge meunang nu penting mah niat puasa eta kudu dipet penting lamun ibu niat nanti berang karena ku poho atau komo dihajama sanajan poho etan teniat puasa ibu etan tesah puasa bapak etan tesah tapi bapak kudu imsak wajib nahan tedahar tenginum tebarang dahar tejajan tengah rokok sampai sarua jeng nu puasa sampai kabeduk magrib dor tapi puasa nu etan ulah dihitung bahkan mantes lebaran kudu dikodoan terang di kodoan kudu diganti terkaitu capek tuh pak capek tuh bu capek ongkoh puasa tapi tadi itu makanan niatnya kudu tipe-ting lailan tengah malam tipe-ting dimulai magrib sampai kabeduk subuh eta pakai jeng niat. Kemudian rukun puasa neng Nadia cak menghapit dia ya pagahan eta neng puasa eta tarku kulli muftirin ninggalkeun sakabeh hal anu ngabatalkeun dahar minum jima bersetubuh jeung suami istri itu ngabatalkeun tinggalkeun kabeh ulah sampai berang-berang bulan puasa bapak barang dahar nginum jima jeng salaki jeng pamajikan ngahiji itu batal puasana pak batal puasa tapi batal sote ngakiron lamun keayaan anak inget sadar pak kumaha lamun nisian poho jam 10 misalnya karakudang kamu panganten mapannya panganten karena di tengah malam menanti bobo bener teh bapak ke papangantenan kaya itu tipe-ting pak tetap percaya ulama pasti ngus kerja bakti pak di mulai tutup hajatan ge. Aku gitu nah sekali deh kamu lamun panganten misalkan bulan puasa udang jam 10 pas mangkutu tipe-ting ulincer pas kalau mau enak
Lah aku dijadiin petugas ronda ya. Petugas ronda sejati. Tapi alhamdulillah lembur aman, jangan ngerondaan. Pohokannya kembali ya. Dahar nginum ngahiji jeung pamajikan batal puasana lamun kaayana zakiron keur inget keur sadar. Pak kumaha lamun keur poho? Ari poho mah henteu. Mantes sahur. Es, mantes salat subuh es. Rebe udang jam 10. Pan biasa laju lalaki makannya punya lalaki. Nyeduh kopi asa teh bulan Ramadan. Mantes nyeduh kopi gudai dua. Ngaroko biasa setengah bungkus. Nyeduh mie dua. Mantepannya. Aju pan ngeureunan asa lain bulan Ramadan ka mana ieu pamajikan eueuh. Luang liat ih jadi kamar. Pan awewe mah beda bulan puasa mah cara rapi keur ngabakakak beta awewe di kamar pamajikan urang. Nya, awewe mah capek bulan puasa. Lalaki mah tinggal bek doang, tinggal ham doang pada bulan puasa. Nu capek sah bu, nu capek sah. Awewe masak sahur, awewe nyin pembukaan, nu nyesehan, nu kukumbah, nu lebah hutangna. Awewe baik. Dinarang agak seru awewe pangloba-lobana bu. Ibu cakang nabi di neraka pangloba-lobana eta awewe ari lalakina katindihan katijak. Jadi sekali deui lalaki mah teu nyaun eta kolok nyaunna tinggal am. Dahar tinggal am. Manisan tinggal am. Gorengan tinggal am. Teu nyaun lalaki mah. Awe mah mantes udang sahur, mantes nyadiakan sahur capek. Ngabogang, gue tadi patengahna atau di kamar. Lalaki mantes nggak mie, mantes nggak rokok tadi. Teu inget ya, pas jalan bulan Ramadan. Dia lupa majikan. Kalah cengklak. Pas begitu cengklak meren pamajikan ke sarua teu inget. Mandi, sanggeusna mandi, nyisiran, bari nyetel TV. Cak salakina, neng. Cak hapit dia. Kaneng Nadia. Neng, ini kan bulan Ramadan, Neng. Pan urang teh keur puasa. Astagfirullahaladzim. Ari kakak teh kumaha kitu? Aye Neng kumaha cicing bae? Atuh ngeunah. Poho kakak maneng kudu ge lamun nyaho mah lamun inget mah moal mah kudu cengklak. Atuh saruan Neng ge poho. Terus kumaha ieu? Coba nelpon kakak Ustad, tanyakeun ka Ustad. HP Ustad bunyi. Pas ditolong, iya mamang Hafid. Eta cak pikiran Ustaz, cak mengikat. Wah, BHS ya aing, ditelepon Hafid. Ulah itunya. Jadi Ustaz ulah itu, orang. Ceng, ulah akret. Istin, kege berkah. Bejana kiai susah. Gara-gara di kiai, beri doakin. Bejana kiai sus? Susah. Eta ayah kiai susah, nasib beto. Mau walaupun kira-kira orang boga ilmu ngamalkan karena ilmu insya Allah mau susah mulai kata rajang pakir nya yakin kan ulah matre ulah ditunggu imam menghafir nelpon kau ustad dikar kau ustad dabal kumaha ye naon teh ye kumaha atuh iya pula bulan puasa tadi asat yang lain bulan puasa nyeduh kopi gudai dua terus ngamih terus ngarokok bahkan pula cengklak segala jeung pamajikan. Terus memangna kumaha? Poho, bener poho. Bener Pak Ustaz kumaha eta? Jawaban Ustaz cap dina fikih lamun poho eta henteu batal. Poho kareun jasa mangapin. Langsung bae lawang geus dilupa. Neng teu batal cenah ge. Bener kakak, bener. Bener kakak maca ka Ustaz tadi bahwa dahar, minum, ngarokok, ngopi, cengklak jeung pamajikan alasana poho bener-bener poho maka dina fikih teh hukumna teu batal Pak. Neng Nadia harneun ka nuhun Allah nuhun Gusti nuhun keterangan ati ka ustadnya kakak ari kitu mah urang ngadua bae ka Allah isukan mudah-mudahan urang dibere poho deui atuh maka ngeunaunnya Nadia kartos Bu kartos Pak terus ya. Jadi dahar minum ngarokok jeung sajabana lamun poho mah eta teu bat.
dibantah. Muhtaron batal sote dahar minum ngaroko jeng sajabana di bulan Ramadan muhtaron karena pilihan pak, pilihan sorangan, kahayang sorangan lain dipaksa. Kumaha lamun dipaksa ya menyayat itu pak, anu puasa dipaksa titah dahar. Kita mah jangan bicara Indonesia pak, di luar negeri sana di RRC Republik Rakyat Cina. Di negara RRC pahamna komunis, aya hiji wilayah ngaranna Xinjiang. Di Xinjiang mah eta umat Islam patemenang ibadah. Nu salat Jumat di dereden paehan. Anu puasa dipaksa ditodong titah jebol. Buka ulah kudu puasa-puasa. Tembak di dieu. Pistol dina sirah di dieu. Buka, tebuka be, tembak mati. Di urang mah aman, anu ngancam. Tapi di Xinjiang nepi badan gihara rese. Tak kumaha nu itu eta mah lain pilihan sendiri karena ikroh dipaksa maka puasana henteu batal lari dipaksa mah. Buka. Terbuka sia tembak. Calangak, calangakeun Pak. Asupkeun sangu, gebrus sana dan asup eta henteu batal. Sebab itu mah dipaksa. Muhtaron pilihan serangan batal ge ari dipaksa mah batal. Di Cimanggu aya jeung mah bisa berjawara duga rasa di Cimanggu di jawarana. Bejakeun pamuda ka akhir ini ulah aya puasa di Cimanggu mah. Cek aing kitu bejakeun misalna. Lamun puasa bae asa ngorok di dieu. Terus kemudian dicalangkeun. Mulah moal moal dipo. Dipaksa lamun dipaksa henteu batal. Tapi ulah ieu ayo buka sungut sia dibuka bere sanggup ulah minta lauknya mana ulah kitu kamu minum batal ya eta mah dipaksa atas teh ya ulah sampai kagak paham ya jadi lamun dipaksa henteu batal. Kemudian jahilin makdur, goiru jahilin makdur. Bodoh anu dihampura. Bodoh anu dihampura. Pak aya bodoh anu dihampura. Aya. Lamun bodoh anu teu dihampura contoh ieu Bu supaya babari mencerna atau sehatna. Lamun orang Cimanggu turunan Islam, indung bapana Islam, lingkungan Islam, majelis taklim ayah, kiai loba, ustaz ngabadem. Jeung tanyain loba, tapi ibu berang-berang, bapak-bapak berang-berang bulan Ramadan, barang dahar. Eta alesana bodoh, tenyaho kana pembatalan puasa, maka ditolak ku agama. Sebab turunan Islam, lingkungan Islam, loba ustaz, loba majelis taklim, kesempatan loba. Ibu bapak ngomong nanti nyaho karena pembatalan wudu. Itu ibu sarang bapak harus itu alasan ditolak ke agama. Tapi ayah bodoh mandur, bodoh anu dihampura, anu ditolerir pak. Contoh namanya loba lah, contoh nama mu'alaf. Mu'alaf eta jalma anu di luar Islam kemudian masuk agama Islam. Iyalah anu disebut bodoh makdur. Iya anu disebut bodoh anu dihampura. Manehna can nyahun karena pembatalan puasa. Aya keluarga Cina asup Islam, ceritana datang ka Ustaz Dabal. Datang. Kok mau kemana? Hayya Ustaz Dabal. Saya mau ke rumah Ustaz. Mau apa kok? Saya senang lihat orang Islam bentar-bentar sukunan, bentar-bentar lalamean, bentar-bentar lajaban, bentar-bentar mulutan. Mulutan apa nih tanya? Muludan maksudnya. Saya senang lihat kegiatan orang Islam makan muluk, lalintu. Saya mau masuk Islam. Mau masuk Islam kok? Cak Ustaz Dabal. Iya Ustaz, tolong bimbing saya biar saya jadi umat Islam. Saya jadi Muslim Baik kok kalau begitu. Apakah ini atas paksaan atau kehendak sendiri? Oh tidak Ustaz. Oh pengen masuk Islam karena kehendak sendiri.
Oh iya iya iya. Mari kau saya bimbing. Mari Pak Ustaz siap. Ashadu. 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 Ashadu kau pakai H. Ashadu. Ashadu ha. Jangan pakai H. Alla ilaha. Alla ilaha. Illallah. Illallah ha. Jangan pakai H. Illallah. Illallah. Ha. Rada jauhan hana. Illallah enggak pakai ha. Wa asyhadu. Wa asyhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Saya bersaksi. Saya bersaksi. Tiada Tuhan. Tiada Tuhan selain Allah. Salah Ustaz dibalik. Itu bagian itu. Tiada Tuhan. Tiada Tuhan selain Allah. Selain Allah. Dan saya bersaksi. Dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Hah? Beres masuk Islam. Lumayan syarat kayak 2 menit bang, ya. Beres masuk Islam, ucapkan 2 kalimat syahadat, disunahkan mandi asup Islam. Ngobrol-ngobrol sekedengkok. Gimana rasanya? Saya senang sekali Pak Ustaz. Sudah Ustaz bimbing. Saya mengucapkan terima kasih. Saya ini Oe mengucapkan terima kasih. Ini juga istri Oe mengucapkan terima kasih. Ini mertua Oe mengucapkan terima kasih. Jadi semua keluarga Oe mengucapkan terima kasih. Bunga munda. Terus engkau mau kemana? Mau pulang dulu Pak Ustaz. Ini sepelit ya, sepelit. Hah? Eta Cina aus murennya. Terus Bu, terus. Terus. Terus Pak. Ya, si Cina jangan nangis, si Cina orang ngesin-ngesin Cina. Sampai mana tadi? Si Cina saking harna Pak bungahna masuk Islam. Terima kasih Ustaz Dapal, saya mau pulang. Ha? Oh iya kok, silakan pulang. Nanti saya akan berkunjung ke rumah kok. Siap Ustaz, siap. Saking bunga naik ke singkong masuk Islam, buka yang lain dan terpaksa. Bagi oleh beta, bagi jiwa. Baca sholawat, nis bisa mencokan dengan kurang di masjid. Semua sholawatnya gaya mana yang nanti gaya Cina. Ya. Sholatu wa salamu wa salamu wa salamu bunga. Al-Tawha Rasulillah Wa'atuhu Salamullah. Ada Yasin Habibillah. Eta si Cina bunga. Datang ke imahna tanggal 25 bulan Rawah, bulan Syaban, singkau masuk Islam. Ayo waktu 5 poe ke bulan Ramadan. Ditong ku Ustaz kok, ini sudah mulai tanggal 30 Syaban, besok puasa ya. Oh siap Ustaz. Oh siap. Jangan makan, jangan minum sampai belum maghrib. Oke siap Ustaz. Begitu eta singkoh tiba karena bulan Ramadan, puasa cerita. Di pagahan sahur, di pagahan niat puasa, singkoh tiaku. Di mana eta singkoh? Pajar pikiran mana nama eta nutung nanti ngedahar doang jeng minum cair putih. Isuk-isuk mulai jam 8 ya, karena mimitian puasa eta singkoh. Terus ya. Bisi kayak kula mengawak lah paling hares berarti. Oh lumayan gitu. Ya capek tanjani, capek di. Bohong hari bohong. Harganya didorong kan itu. Sampai mana kira-kira tadi?
pohonan gitu. Singko di mana bu, Pak? Pak Jarmaneh nama etap puasa teh anu ngabatalkeun puasa sesuai omongan Ustaz Jabal teh tadi teu meunang dahar, teu meunang minum cai put. Aya pelut wae kok loncongan. Pelut wae senep. Senep angin cina rangkas meureun yeuh teh teu senep angin. Aya mana ini salini ha salini. Manehna bu nyalakeun kompor nyeduh sarimi nyeduh kopi budai ngaroko biasa sebungkus woi kiyo bareng di pemajikan di mana nyocol heula pemajikan sampe cengklak heula bu kiyo be di tokona datang ustad koh kalah beureum be bu hayang ustad. Ustaz bikin kaget mah punya jantung ha rokok nengah belum. Engkau puasa? Puasa Ustaz puasa. Ini bekas siapa? Ringkok. Makan enggak? Puasa. Oh tidak makan nasi, oh tidak minum air putih. Oh hanya minum kopi budai dua. Saat ini udah habis 6 lopes bungkus bang pemajikan OEG sarua cap ustad dia bu kok kenapa ustad ku nanti ngajak ajak kok puasa itu apapun berupa makanan ataupun minuman tidak boleh dimakan sebelum waktunya maghrib. Tempe halal habis maghrib. Kolak halal habis maghrib. Es buah halal habis maghrib. Ngerokok boleh habis maghrib. Pemajikan orang halal habis taraweh lah. Maghrib makam lo taraweh beramal dina. Kilain awalnya salim tidak batal ustaz. Udah habis berapa? Habis 6 bungkus. Soalnya sedang kamar gue. Mual senang beda. Waduh, ada singkong. Eta lamun gitu caranya. Bodo nakar nate nyaho. 5 poe deui asup ka bulan Ramadan. Mane nakar asup Islam. Tenyaho karena pembatalan puasa. Maka bodo anu model gitu teh. Nyata bodo makdur. Bodo anu diham. Diampura eta mah manehna. Oke kok, lanjutkan puasa karena manehna henteu nyaho karena pembatalan puasa. Ari orang Cimanggu mah ngaku teu nyaho, ngaku teu hideung, atuh batal bae ditolak ku agama sebab lingkunganna Islam, keluargana Islam, turunanna oge Islam. Itulah Islam indahnya. Caksa Islam radikal. Betul? Terus betul, Bos. Jadi sekali ini kewajiban anu jadi salaki selain timaraban, makean, ngaimahan, oke kudu nganapakahana lahir sareng batina. Batina elmuan di Surabaya. Itu kewajiban anu jadi salaki kan jadi pemajikan. Bu, osok dipagahan kudu jadi salaki osok. Hah? Tilok. Tilok kena gitu. Pernah dipagahan niat adus kusalaki? Bila. Pernah dipagahan niat puasa kusalaki? Bila. Pernah dipagahan niat wudu kusalaki? Bila. Geus ge pake bae ya. Eta ibu-ibu giringkeun bae ka pengajian supaya urang gugur kawajiban. Ari geus dititah mandaekeun los teu los eta pamajikan. Jadi anterkan ke majlis, ayo tungkun bawa. Ketika ayah pengajian bawa tungkun ke pengajian, dulu tenilah sekedemah supaya ngaji. Nah, mantep teta. Lu ayah nak itu ayah irah cagur najis. Jadi lestainya, ayana di mana mana ge cakap di ge ter pengajian memang anu ngerame kente ibu-ibu. Betul tu pak. Bapak-bapak masak itu napa ya? Malam Jumatan dia, malam Jumatan 5 itu ya, pemain inti.
pemain inti anu umurna nesetik deui di kotak penalti digocek bebara rae. Euh gantina euh pemain cadangan. Tapi majelis taklim ramena ku ibu-ibu. Mantap ibu-ibu mah bajuna rupa-rupa, tiungna rupa-rupa, anu koneng, anu hideung, anu silver, anu can lunas oge meunang. Nu nyaengleh we teh can lunas nu nyaengleh. Ulah diarekeun ka ciri jasa can lunas. Lestain begitu bae sanajan tiung narupa-rupa baju narupa-rupa salakina nu paru-paru turutkeun bae Pak nu penting judulna pikeun ngararaji nya sebab iwaltiku ilmu ibadah jadi sempurna jadi bagus moal berilmu jalemun jelmah teu dongkap ka pangaji ka pangajian kitu tengekeun tengekeun para jamaah sadayana hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kewajiban anu jadi pamajikan naon Pak? Kewajiban anu jadi pamajikan eta sarua loba sabenerna mah. Nya, cuma disimpulkeun kewajiban pamajikan teh ngan hiji, kukulaman disimpulkeun naon? Nurut kan jadi salah. Nurut kan jadi salaki. Anu wajib nyangu salaki, nu nyar duit salaki, nu ngoreng salaki, nu wacul salaki. Anu belanja warung salaki, belanja kebutuhan dia ieu salaki. Ai pamajikan kawena naon? Nurut ka salaki. Ngan hiji. Cak salaki nyangu, nyangu. Cak salaki nyeseuh. Nyeseuh. Ai teu kawajiban anu jadi pamajikan ka jadi salaki. Hiji. Apa tuh? Tung sawah. Bapak Ibu hadirin wa hadirat rahimakumullah. Sakali deui urang doakeun ieu hajatna Bapak Amin sing aya dina magfirah, aya dina berkah ti Allah Subhanahu wa taala. Modalna sing kakembalikeun namun meunang hutang sing geura kabayar. Sing aya leuwihan atuh terutamina deui ieu Cep Hafid jeung Neng Nadia urang doakeun sing jadi keluarga anu sakinah mawaddah warahmah anu bisa ngalaksanakeun kahirupan rumah tanggana seperti sesuai sareng konsep Al-Qur'anul Karim. Ya, rumah tangga itu lirik ibarat sado anu ditarik ku dua kuda. Lamun ieu sado ditarik ku dua kuda, kudana bahialan henteu saigel, henteu sapendapat, maka ieu bakal acak-acakan eta sadona atawa delmana. Betul? Tapi lamun kuda dua ieu sapasang saigel, sapihadean, saperniatan, satu tujuan, sependapat, maka bakal salamet eta penumpang sadona berikut oge sadona. Sa penumpang sadona nyaeta anak turunanna. Itu para hadirin, eta panganten baruma memang sebenarnya mah teu kudu dipagahan. Anu dipagahan mah nyaeta panganten bari. Panganten anu kebel sebab panganten baruma kunaon teu kudu dipagahan nyarita bayangkeun. Dina urusan nyarita masih dirarasa. Perilaku masih dirasa segala masih hormat kan jadi salaki sebab masih kene izin ngomongnya kadang-kadang penuh mesraanan baik anak ai itu ala uwi baik gitu ai panganten anyar bener tak bener tapi panganten lama panganten bari waktu balik-balik itu aja yang gue mau ke rumah kan gitu ngomong lagi tapi panganten baru ngomong lagi cacadelana anak ay itu iya utan ada entit iya ujal hakul hetik para jaman sadayana akhirnya jam 10 langsung sapa rapatnya begituna mudah-mudahan pengajian orang sing aya manfaatna ngaji maulah kebel teuing lah. Ya puyeng karena sirahnya ngaji mah kudu puyeng teh puyeng janajan dijejelan bae ku ilmu tetep bae ngaji ku sekolot mah rarese make sendal mah poho deui bae meunang naon eta kerputing nyaung meunang naon kadang-kadang lamun kiai naresep nganggap ka bae ba jawaban ge lain deui pan begitu ditanya meunang naon kerputing ngaji oh kiai na ge seru jeung pas main film bae seru itu tapi kukituna mudah-mudahan urang sadayana anu hadir di majelis taklim di dieu di wasilana hajatna Bapak Hamid sing dipasihan sehat jasmani rohani di
dipasihan rezeki anu jembar melimpah, urang keluarga urang sing sakinah mawaddah warahmah, anak turunan urang sing darah ibadah dan cinta ka ahli ibadah, taat patuh kana perintah Allah sareng Rasulullah, taat patuh kana perintah indung bapana kana perintah urang, amin ya Allah ya Rabbal amin. Sing jadi ahli ilmu supaya kuku dan urang jaga cararaan. Jadi lamun di ilmuwan mah anak oge nya dididik, disakolakeun, dipasantrenkeun, insyaallah urang anu beruntung jaga ketika urang geus maot. Loba bejana anak ngeziarah ka makam kolot teh nyaho kuburanna teh kapanggih. Bener teu? Anu paling lucu aya adik kakak jarah ka bapana kuburanna teh kapanggih. Guling jer nyaan kuburan. Cak adina kakak, di mana kitu bapa di kuburna? Dulu mah di sini nih. Kerima di dieu jadi kuburna. Kakak ingat, cuma ieu bapa pindah teu bebe aja ieu bapa mana lu? Loba teu kapanggih. Punya karena kujodar kayak nung bapak ulah koroneng terhirup gus mau kilo baru gitu tanggal gerenuk beri jarahan pajar tengger kuburan jadi sekali deh anak-anak kurang ilmuwan nu di lembur anu teu kajangkau ka jauh ka pondok pesantren nu jauh titipkeun ka ustad-ustad terdekat loba nya mudah-mudahan sing berhasil kabehan atuh abdi minta doana ya bikin putra-putra urangnya dabal sareng Julpikar mudah-mudahan berhasil dalam rangka tolak ilmu ya abdi GK dia naik nama hitung-hitung ngasuh be hitung-hitung ngasuh iya dua iya iya kita tanggung jawab abdi kene kunaon abdi milu tanggung jawab milu ngasuh sebab namun saburu tema saburu tidi itu nyari abdi maka abah abdi imam meren ke anak nah gitu jadi sarwa kene sarang geyan maka abdi lu bertanggung jawab dina urusan perkembangan baru dak namun goreng langkah napa sih ku abdi ditarik pa ditegor nya sebab titipan tibur tidi itu saling bantu saling bantu ya sakitu meureun pangawasan yang sekali lu lain deui si matana kilemet mapi lemet jogosan tambah pan kamari puasa ku eta aya kumis ku gede sabut puasa teu kuat dor dor mata geus tinggal putih nah hale dieu bene nyuwunkeun di mangsaran di malung. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.